Ari bia kurunyung ti dia ti mana eta? Bogo eta kan aya liang di tuturut eta. Bogo rek ka mana ieu teh? Nya atuh teh pian marek ngaprak we da di dieu dihijikeun jeung domba atuh. Helikopter teh teh cicing. Gitu kan. Ahojeun. Cicingnya. Tuh hawa geus naon teh tiis kieu angin sepoi-sepoi. Walaupun aya tina helikopter meledak-meledak seutik tapi kan ngeunah. Jadi kaenahan sendiri eta mah. Sok inget zaman baheula urang ge. Wah, kapan disapeun. Rek ka mana? Rek naik helikopter bari muka calana. Aneh puan batur mah naik helikopter mah koper mah kapal teh ieu mah naik helikopter mah ku celana cre ngaheujeun teu daek naik kublak teh ka tiga brus di dinya lamun usakeun hayang ka dieu nyobaan naik helikopter di dieu gratis syaratna mah tinggal mawa ember jeung gayung ye ya ogi geuni ieu cepiana aya di dieu alhamdulillah bisa lepas. Buset bagus. Oh, cepia dihijikeun jeung domba. Kela-kela ari geuing mah sayeu. Bukut dia menyatakeun geulah leuceut jangan jalan balik. Oh, iya ini mah cepia. Iya cepia kala dihijikeun jeung domba puku hayang maka disangka domba eta meureunan. Ayo itu urang mana sih aya jocok di dieu kurunyung di dieu teh anak. Kamari teh keur uli di sawah jempuan domba batur meureun digiringkeun. Rek mangkatnya teu bisa ulahkeun kudu ngangona kalah digiringkeun asukeun ka kandang bareng. Buset euy. Yuk atuh garenyol ku domba eta keneh ya. Oh disangka domba majir meureun mata kitu oge. Teu nyaho buku ge ah jadi alhamdulillah bisa keluar kalah amplok teu aog ge gini keur naon. Urang ge kaget teh itu imah saha itu imah cepi ya. Eceu di dieu ye. Lain segala ima meureunan menang hadiahan aja mah meureun ari bia kurunyung ti dia ti mana eta bogo eta kan aya liang di tuturut eta bogo rek ka mana ieu teh nya atuh cek pian marek ngaprak we da di dieu dihijikeun jeung domba atuh oh rek ngaprak teh kudu jelas rek ka mana turulung-turulung ka dia kami mah di dieu keur nyawang tukeur ngeunaheun menikmati alam ieu bogo itu arek ka desa Sarijaya. Sarijaya, Sarikaya. Sarikaya mah Kemang Laja eta mah lagu. Sarikaya Kemang Laja, Kembang Bonteng di Astana eta mah lagu. Oh. Nanti ieu mah Sarijaya. Hah? Sarijaya. Sarijaya teh kan eta ka boga eta jeung Sarikaya. Da Sarijaya teh itu bakal dibeungharan. Heeh. Ya harum manaheun ya ge tempatna ge ieu teh. Itu lamun diolah bener mah aya jadi naon? Hah? Jadi tempat wisata atuh meunaheun. Wisata. Paling hese pan di Karawang teh nya tempat wisata. Oh. Tah lamun ayeuna ieu Sarijaya ditata ieu mangke. Mangke aya ka ieu calon kades nu alus. Aya? Jeh. Siapa ieu teh? Loba teh teh calon. Aya oo kitu naon teh Dian Sudianto. Oh, Dian Sumanto? Bukan Dian Sumanto. Sumanto mah tukang ngadaharan jelema. Satu. Dian Sudianto. Oh, Dian Sudianto. Oh, Sudi teh. Pasti Sudi, Pak. Nya Sudi. Daek tuwek. Alhamdulillah, pokoknya mah. Itu kabeneran ada aya calon, Pak. Wawuh, Kak. Hah? Wawuh, Kak Dian. Yeah, boro-boro. Apa Dian anu alit-alit kaset kumisan? Padian eta lain. Dian anu jangkung leutik-leutik jelema mah. Otakna nu gede seta mah. Kahayangna gede alhamdulillah hayang majukeun desa. Hayang supaya masyarakat anu suka naon teh? Sari naon teh?
Sarijaya. Sarijaya. Lain Sariosa, kade. Nyanyi Sariosa. Wah, tadi Aogi Sari Roti. Nah. Sarijaya. Desa Sarijaya, Kecamatan Majalaya. Oh, di Karawang aya Majalaya. Lain asa unggal poe ka calon, itu kamari ka calon. Aina ka calon rek naon ka calon teh atuh sebenarnya. Ya itu buka beas. Beas. Pedah padian pengusaha beas meureun di nya mah. Hayang dibere beas turiang heuh. Pancapan pilaku atuh aing ka calon ku atuh dibere samata-mata acang beas. Lain mun unggal poe ka calon teh ieu ka calon disuka calon disuka calon rek nanaongan. Ih, apan aing Bang Emok geusan, Bang Emok. Ari Bang Emok mah geus kudu ngeus di mana-mana oge sabab naon eta mah tugas teh tugas pemerintah engke. Oh, aing geus sadu Bang Emok teh nya eta mah gara-gara lantaran nu nagihna pae. Nah, anu nagihna pae kunaon? Pae mah enak katingal hayam. Ari euce. Ya dengkeun, lamun erek kacalon lain ukur rek barang penta. Oh, tapi penta kewajibanana, penta tugasna. Oh, kitu nah, biasa mah beas mentak emih. Emang biasana mah sok kitu lobana urang kacalon ah sugan kopi-kopi wae mah cenah biasana kan kitu. Jadi ari masalah kopi mah heudaaran manusia tatangga urang teh. Maruk sosialnya kudu en ngopi mah. Tapi kan ari nu sabener mah jiga calon teh tanya ku urang teh, bega lain bega beas atawa henteu lain. Heeh. Kumaha visi-misina? Naon teh harepan kaharepna? Kitu lini mah. Ini tuh calon mantap beas liur pak. Tapi alhamdulillah juga teh padian teh untuk arek iya tuh boga niat juga teh. Eh, apaan bakal pernah bogo sudah ke ucunya? Oh, pernah bogo ngan eleh sima kuna? Oh, ku si Sarnawi. Sarnawi kuma? Oh, ku ucu salaki ucunu kasabariji itu? Anu kasalapan harita. Si kasalapan? Oh, ini teh kalah balangsak mulungan batu baterai we di alai hidung na. Kenapa? Kenapa? Puku kan tau pakawe danau terbalik-balik ini teh. Tonggong lagi kuat kesiga bandera kapoe. Ari Eceu kawin seberapa kali? Kawin mah nakarek 18. Suka bolobat tinggi tak kawin 18. Oh, jadi mah geus ngasaan kumah-kumah anu mengkol anu lempang. Anu jungkal-jumpalit. Anu nyagak kitu ngeus. Geus ngasaan kabeh rahis nyaho pokona mah takur jongsi eta geus armasan. Armasan mana? Urang Arab. Lain urang Arab atuh. Si armasan urang mana? Eta si armasan anu sok eta we ngalaan nu enon teh ngaranana teh. Tutut. Lain ti domba. Lain domba. Heeh. Oh, bos tai tehnya. Bos eta bos waduk. Terkenal juragan waduk eta teh di lembur kami jeung carita. Heeh, ari euceu sapopo di Parabanangan. Nyaho lu pagawean deui manehna ngalaan we eta uha kanon. Daripada kudu kada har sorondo aing. Oh, atuh sakali-kalinya hasilna duitna tina ngajualan tai domba ka kara meureun dibikeun. Henteu mah mah tara bikeun duitna, bikeun tai domba na wae kawin. Kan jika domba banyak beuh dihijikeun jeung domba. Ari euceu masak sapopo masak naon? Masak gitu. Ingat namun rugi ya umurnya. Mula hayang dagingnya terhadap dibayar duit, ayang mengoperakan cak-cak ini tembok, ceplok-ceplok lumayan. Hayang boga daging, harjeng daging, harese. Kecuali ayang mau tetangga, karena ayang bisa dar daging. Tali ya. Pak, kalau pun hayang daging, nu mau tahu, ayang sok nanyakan ke Amil. Mil, mulai nu mau tahu, cek Amil tetep, ayo cina-cina, paling sugan pas sore, sugan, cina. Cek Amil teh. Sugan pas sore, ayo sugan, cina. Non dijadikan pegawaian, merenya. Kanu ngawot yang merenya. Kan nyai hayang daging, ayo, wah, esen mali bak, kudu. Iya, hayang daging, wakil daguan, ayo, padian, kadir, ke urang ngobrol, jeng urang. Padian mah masalah nguruskeun daging kituna lain hari ayeuna kudu ngadahar daging keur kaharep masyarakat teh kumaha carana bisa ngadahar daging kabeh. Oh, kek mun daging jadi meureunna. Lain daging jadi tapi ngadahar daging dalam arti kieu nya teh sakabeh. Intina mah ekonomi rakyat teh bakal naringkat. Oh, jadi ngarasaan daging kabeh gitu. Oh, lain artina daging jadi atuh. Oh, sugan teh cing perendung dina bulu, sugan teh darah jadi sugan teh. Kusina euceu coba ieu mah awak ti hareup ti tukang ti kabeh daging jadi unggul. Ye. Cing parenya nol eta naon eta coba ieu. Ye gara-gara di gemuk aing mah gemuk pare eta. Mana? Eta aing bajar keuteu cenah ieu susu cenah. Ari heung. Ya eta lagi nyemprot pare, aing minum. Ulah anu kitu mah atuh. Oh, atau aing dipodolkeun teh da lembing ka luar teh. Kungkang coba oge nya paragi eta. Oh, untung teu beurit oge okay. Kurunyung beurit. Ye kamari mah beca. Anu bener. Sakala rupa pokona mah. Ye ngomong-ngomong geus ayeuna nya. Ayeuna ieu euceu da sok mah urang mah coba lakukeun da sakala sieu lieur nya. Naon nya? Ayeuna mah euceu pan areka calon da ditu. Heeh, areka calon, areka padian atuh aing nya. Mana-mana diuk di dieu geus. Ke padian mah ayeuna kedeung di ka dieu.
Emang pakai reka dia? Reka dia panjanjian yang urang ieu urang teh keur nyawang teh kumaha carana Sarijaya teh bisa ini. Jadi tempat wisata di Jungjung ku poe manusia pada jalma. Oh, apa dia aya walungan ieu tadi hareup. Lamun teu sabab jalma nu datang, ya datang ka dieu ka ieu patempatan naon? Ieu teh naon teh ekonomi teh bakal ningkat. Warung bakal hareureup. Wah, tuh sieun warung hirup mah. Mamun balanjana ge. Mamun aing dihakan warung. Lain warung anu hirup. Yeah. Warung teh bakal ningkat pendapatan anak sabab naon anu meuli loba. Oh, asukeun teh warungna ting aruyak anjeun gila nempona ge. Eh warung hirup kan loba jalma nu daratang teh ya. Nya, bener teh. Oh, jadi we naon teh meningkat perekonomian teh. Kadua lamun aya nu boga pangabisa, taroh misalkan ningkatkeun naon ngajual anu. Urang bisa boga pangabisa mah. Bisa naon? Nyopet aing ditoha tapi ulah aing nyopet mah. Nyopet ka batur mah sieun dilaporkeun ame kami toha mah paling diomongkeun. Ari jadi aing warga sekitar mah nya kudu ramah. Oh, lamun ramah kasemah teh. Heeh. Kakara urang bisa nimbulkeun yang ningkatkeun kota wisata, desa wisata gitu. Nah, ini mah kieu we ena mah geus ke urang ngobrol nya. Urang ngaditu we ena mah. Ka Padian. Heeh, da lila geuning Padian eueuh ka dieu. Ena urang ka Padian jeung kami ka dieu. Hayu atuh. Tuh, beneran aing keur tegar ablek naon ieu teh. Lah, ulah. Nya wae atuh da. Kata bapak tadi meureun ke dia kolong teh bapak meureunna. Gandong atuh. Gandong. Ngomong dulu ya. Emang enggak usah cahaya ribu pakai HP. Gandeng. Tombong pisan. Numpangna pakai eskalator eueuh. Mati capek. Siap.
Tadi itu mau foto orang yang kirim kan tahu. Bisa sama harusnya yang pakai harusnya. Kayak orang kan nyadu orang. Orang mau bawa palura. Bawa orang lain emang ada dengan teman-teman, ada ibing, ada jebur. Ada gasan, ada jebur.